Dan dindun dat ditut dararamang wa bos. Hoyong uninga kumacarana cara neangan pipa majikanen ala Apep Rahmat Selamat PLN SPBU BPJS MCK. Aduh gelar subsidi wungkul. Kia carana wa bos. Ari keur bobogohan mah panggilan oge kuat Ayang, Bebeb, Darling, Hani, Arjunaku, Romeaku, Ayah, Pipih, Lonjong, segi opat kubus jadi kadinya. Memeh kawin mah dahar oge kuat saeutik uman iman jengkol peuteuy teu wani ngadahar ulin ka mall ngopi di kafe ngomong campur bahasa Indonesia siga teu beukeun duit weh pokona mah dandanan wih geulis diudak kinclong bibir dibeureman halis dicet huntu di pager eta beungeut atawa imah FLPP bisa meureun dijaminkeun ka bank. Nah, ari geus kawin eta panggilan rubah bulan kahiji masih nyebut yayang, bulan kadua mas kawin mulai dijual nyebut noge ayah, bulan katilu komo tanggung bulan ditambah isi dompet molompong mulai nyebut manehna. Setahun kemudian borojol budak pagawean ngan nguseup ngopi ngarokok hayang bari duit tegablek panggilan rubah jadi bapak sia. 2 poe kemudian bari komo di udag-udag kosi pamah jadi nyebut tangkurak sia. Tuluy nyebut si bangking mun awakna bangking kadituna bisa nyebut si kehed dibereweh duit mulai nyebut bebeb deui coba. Haha. Jadi pamajikan mah geuningan olok kejo, jengkol, peuteuy, antanan, jotang, roai, turubus, santoloyo, daun nangka, daun mahoni, daun aprika dileg-leg ludes kabeh. Geus rarabi mah wa bos boro-boro dandan, isuk-isuk minta duit jang bayar kreditan baskom. Sampean roromeheun bari hideung siga catang hawu, sing kayo pasuliwet, bibir jeding, buuk ngaramueuk, baju pelebah kelekna sobek, huntu gejung koneng hungkul, sare ngelai. Eta teh kusabab tara dibere duit kusalakina. Coba bere duit. Nu matak neangan pamajikan teh kudu siga pamajikan uing. Nyaeta dan din dun. Dan alus dandanan. Din hade agamana. Dun loba dunyana. Ceuk kasarna mah kudu geulis, kudu soleh, kudu beunghar. Tapi awas ulah neangan awewe anu dat dit dut dat gede adat dit medit dut beuki hitut. Tak itu bos, kayak di video selanjutnya diberi nyaho cara neangan pisah lakian. Matak subscribe, like, komen, jeung share. Tara thank you.